Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsna Ali bin Hujairin akhbarana Isa bin Yunus an Amas an Khaisam an Adi bin Hatim qala Adi qala ngadu Rasulullah ma minkum tepat-tepat teh aranjeun saha ahadun jijama ila saya kalimu kajaba bakal ngobrol huka itu ahad sarabu pangeran ahad laisa teu aya bainu eta tetep antara ahad Wabainah jeng antar rob satu terjemanun penerjemah ahli terjemah. Payan dulu tulu ningali itu ahad aymana kebelakatu minhuti itu ahad falayara tulu ningali ahad ilama kajabak kara perkara kadoba anubis. Ngalakonan itu ahad min amali tina amana itu ahad wayang dulu ningali itu ahad asyama kebelakain caminhuti itu ahad. Pelajar tulis tinggali ahad ilah maka jabak karena perkara kodam maduis ngelakonan itu ahad bayan dulu tinggali ahad bayan ayadi kaharup itu ahad pelajar tinggali ahad ilah naro kajabak karena neraka tilok awajihi harupun banget na itu ahad pataku maka kudu taku aranjen kabe anaro mak pataku kudu sian aranjen kabe anaro kusir neraka walau bisi kita meratunjing najan etaku sabulah korma. Kalau ucap selamat hadas ini Amr bin Muro'an Khaytham itu kena pantar hadis wazada nambahan itu zada nambahan itu rawi rawi kenalah pihi dina hadis walau bi kalimatin taibatin karena lapar walau bi kalimatin taibatin hadasna Usman bin Abi Syaibah hadasna jari'an Mansur an Abi Rahim an Ambidah an Abdillah kalau Abdillah jauh datang sahabrun pandeta pendeta minayodi ti Yahudi kalau ngucap itu habrun innahu susdak kelakuan idakana eta di mana bukti naun jomu kiamah jala tah kajadikeun sa Allah asawati kana langit al isbin dina hiji rama wal arabin arodin kada bumi al isbin dina hiji rama wal ma'a jeung cai wasara bumi al isbin dina hiji rama wahlaika jeung pirang-pirang makhluk al isbin sumayahuzuhunna summa yaqulu sumayahuzu tuluy ngusikeun Allah huna kana itu asobi sumaya kul ngaduh Allah anarikun eta maliku raja anarikun eta maliku raja falqad raitu maka yakin nyata ningali kana anabi ka nabi yadhaku seri nabi hatta barat sehingga yen katembong lawan wajuzuhu os waos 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 payun waos gigir euy nawajid euy waos gigirna nabi carehamna takjuban karena takjub batas dikonjeng karena ngabalakan likoli karena omongan itu habrun Yahudi semua kalau terus mengucap saan Nabi wa ma qadarullah wa ma qadar itu ngagungkan Yahudi Allah kalau hakokor dikalawan benar ngagungkan Allah ila koli yusyrikun hadasana Musa hadasana wa manan wa tada anus sopan bin muhriz ana rojulan etas salan nanya roju ibn Umar ke ibn Umar kaipasa minta ku manggupin anjir Rasulullah ka Rasul yaku ngucap Rasul bin Najwa dina masalah najwa najwa kalau yadnu ahadukum itu bihata yadwa kenapa najwa itu ngobrol jeng Allah munajat jeng Allah kalau ngucap itu Ibn Umar yadu deket sahadukum seorang aranjin mirobih di pangeran ahad hata yadwa sehingga nyimpen itu rob kenapa karena tutup-tutup na itu rob samita nguping anjin Rasulullah Rasul yaku ngucap kemana ya alaihi ka itu ahad payakua ngucap payakul ngaduh ala aam ya tanah ama anjin kada kanu kada jeung kanu payakul ngucap itu naam payakul jeung ngaduh ala aam ya ta amal anjin kada kanu kada jeung kanu payakul ngucap itu naam payukor itu tuluy netepkeun Allah ka itu ahad sumaya kul teras ngadawa Allah ini sesungguhnya atas satar tu nutupan kuring alika kanya pidunya di dunia wakna jeng ari kuring eta agbiru ngahapura kuring ha karena itu zunub aka pikir anjen ayomulina epoi seti itu hati tamanya di dunia jinahnya orang cerah gitu juga lah hati tamalingnya di dunia mohon gusti tapi itu kapangihan di dunia ditutupan di dunia naku Allah di akhirat dihambura. Wa qala ngucap sa'adam hadasana syaiban hadasana qatada hadasana sopan adi bin Umar samitaan nabi babu qalih wa kala mengadu sa'alah musa ka musa takliman kalau ngaduhnyaan
Hadasana Yahya bin Bukair, hadasana Alais, hadasana Ukal bin Syihab, hadasana Humair bin Abdurrahman an Abi Hurairah anna Nabi taqala ngucap Nabi ihtaja nah hujah sa Adam Adam wa Musa silih hujah sa Adam wa Musa jeung Nabi Musa. Pokoknya ngucap sa Musa anta ari anjeun Adam tegasna Adam eta alladzi anu ahrajta nu ngaluarkeun anjeun dzurriyyataka katurunan anjeun minajanati ti surga. Kalau ngucap sa Adam anta ari anjeun Musa tegasna Musa eta alladzi anu istofa anu geus milih ka kajeun sa Allah. Allah beri saliti kalau beri salah Allah wa kalam jeung kalam Allah. Sumata lumut tuluy nyacad anjeun ika kuring al amrin kana hiji perkara kudiro anu tegas ditakdirkeun amrin alaya ka kuring qabla an uhlaqo. Dina samaya diciptakan kuring pahaja tuling ngalehkan hujah sa Adamu Adam Musa ka Nabi Musa. Hadasana Muslim bin Ibrahim, hadasana Hisham, hadasana Qatadah Anas radhiyallahu anhu, kalau ngucap Anas kalau ngadu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yajmu bakal dikumpulkan sal mukminu na yauma kiamat payaku anu ngucap itu mukminin lawis tasfana lamun mahmen ta syafaat urang sadaya ila robina ka pangeran kami payurihu tuling ngareureuhkeun robna ka kami min makalina ti tempat kami hadanu ieu. Payatuna daratang itu mukminun Adam ka Adam yakul ngucap mukminun lahu ka Adam antari ajeng eta Adam Adam Abu Basyar tegasna bapa jelema halako nyiptakeun ka kajeng saloh biadihi kulengeun Allah wasjadan ida sujud Allah ka kajeng malaikat ka malaikat to alama ngawurukan Allah ka kajeng asma kulli syai'in kana ngaran setiap perkara paspa maka mugi paspa lana ila rabbina. Kudu minta syafaat anjeun lanah pikeun kami ila robina ka pangaran kami hatta yuliha sehingga yeun ngareureuhkeun robna ka kami payakul ngucap adam lahum ka itu mukmin lastu lain kuring eta hunakum ahli syafaat. Payazguru nyaritakeun adam lahum ka itu mukminun hotte atau kana kasalahan adam alati anu asaba anu panah ngalakonan itu adam. Hadasna Abdul Aziz bin Abdullah, hadasna Sulaiman an Syarik bin Abdullah anu sayyidina Syarik eta kalau ngucap Syarik sama itu Anas bin Malik ya ku ngucap Anas lailatul usya dina putingan diisrokeun sabi Rasulullah Rasulullah min Masjidil Ka'bah di Masjid Ka'bah anahu ja'ahu salah satu nafar anu sayusun Rasul eta ja'a datahu ka Rasul salah satu nafarin tilu jalma qabla ayyuhadina samian diwahyuan sayalahi nabi wa huwa aduh panjang ai wa huwa jeung ari nabi. Eta naimun nuju kulum pi Masjidil Haram di Masjidil Haram faqala ngucap sa walum pangheulana itu salasah ayuhum ali numana huwa eta Muhammad faqala ngucap sa ausatum pertengahan itu salasah huwa ali Muhammad eta hirum panghadena itu nas faqala ngucap sa hirum pangpandurina itu salasah hudu kudu nyokot aranjeun hirum kana nu pangalusna itu nas pandirinya teu nabi nuju kulum sareng musanes sanama Ja'far terus adi tiluar. Pakana telkalata lam yarohum hatta atahu lailatan ukhra. Pakana tuli bukti kisah eta tilka relata tetap dina eta penting pelam nyaro tuli tenyali nabi hum ka itu salasa hata atau sehingga yang datang di salasa hukan nabi relatan uhro dina pentingan sejen bima dina perkara yaro anu ningali naun kolbu hati nabi watanamu jeng kulam naun ayinahu paningali nabi walayanamu jeng tu kulam naun kolbu hati nabi bakala deka jeng etanya kitu di alam biu ari para nabi tanamu kulam naun ayinahum pirang-pirang paningan naan biya walatanamu tu kulam naun kolbu hati nabiya. Falam yukalimuhu hatta tamalhu fawatuhu falam yukalimuhu tuli tengobro itu salasah hukar nabi hatta tamalhu sehingga yin mawa itu salasah hukar nabi fawadu tuli nyimpen itu salasah hukar nabi ingdabi di zam-zam deket sumur jam-jam patawala tuli ngurus hu ka itu Muhammad ka itu nabi minhum ti itu salasah sajibdi malikat jibdi fasyaku mulahkan nyuehkan sajibdi makana berkara beda nahri anu tetap antara antara nahrihi lalu batihi bainan harian tetap antara dada na itu nabi lalu batin nepi katungtung beheng na itu nabi hatta farogo sehingga yang rapih jibi min suri tina dada nabi wajau pihi jeng cangkem nabi tati koro nabi pagosara terus ngumbah jibrihu ka nabi min main zamzama tina cai jam-jam biadi kalangan pandangan jibi hatta anko sehingga yang meresihkan jibi jauh pahu kana
tikor atau jauh atau beteng nabi semutnya itu didatangkan dan bitostin wadah min dahabin tina mas pihi anu eta tetap dina itu tostin taurun min dahabin taurun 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 wadah ari tostin wadah gede taur wadah leutik mahsyuan barana nu dipinuhan naonana imanan imana wa hikmatan jeung hikmahna atau mahsyuan barana dipinuhan imanan ku iman wa hikmatan jeung ku hikmah fahsya bi sadruhu tostin wadah muntawar wadah pergi nginum cangkir meureunnya pergi nyokanana meureun teh kitu jolang jeung cangkir itu atau emer jeung panyuk lah siga kitu pahasa tuli minuhan jibril bihi ku itu iman sodrohu kana dada nabi wala godidahu jeung kana urat tikoro na kangjeng nabi yani ngamaksud itu saha ibnu umar saha ibnu abbas Anas Anas bin Malik uroko haki kana urat tikoro na itu nabi sumat bakon utupan jibril hukana sodroh suma aroja tuli naik jibril bihi sarta nabi ila sama idunya kalangit bumi fadoro banget trok jibril baban kana pantau min abu baitina pantau itu sama panada ngagara huka jibril sahalus sama ahli langit man arisaya tahadai sayu kalau ngucap sa jibril apa kalau ngucap jibril jibril kana apa jibril abi jibril kalau ngucap ahli sama waman jeng arisaya tamaka sertanyan jeng zaha kalau Jibril mai itu besar tak kuring Muhammad Ali Muhammad sarang kangjeng Nabi Muhammad kalau ngucap wakot bung Isa kalau naam kalau ngucap kalau ngucap saha eta ahlus sama wakot bisa jeng nyata ngis diutus itu Muhammad kita ngis diutus kalau ngucap Jibril naam bener kalau ngucap pamarhaban bihi kalau ngucap ahlus sama pamarhaban bagia bihi kaitu Muhammad wa ahlan jeng bagia marhaban selamat datang bihi ka nabi wa ahlan jeung bagi payastabsyiru bihi ahlus sama payastabsyiru tuluy barungahan bihi ku kangjeung nabi sahdu sama pangeusi langit la ya'lamu taparun sahdu sama ibi maka kana perkara yuridu anu ngamaksud bihi kana sa'ala bihi kana ma fil adi di bumi bima kana perkara yuridu bihi kana nabi fil adi di bumi hatta yu'alliyu lima sehingga merenyahu Allahum kaitu ahlus sama fawajada manggihan Jibril bisamai di langit adunya Adam ka Nabi Adam pakola ngucap lahu Jibril hada abuka fawajada kangjeng Nabi wa fawajada manggihan kangjeng Nabi bisamai dunya di langit dunya Adam ka Nabi Adam pakola ngucap Nabi lahu pakola ngucap lahu ka Nabi saya Jibril hada rieta abuka bapak anjin Adam tegisna Adam pasalim maka kuduruk salam aja alaihi ka Adam pasalamu aluk salam Nabi alaihi ka Adam marada ngajawab salam alaihi ka Nabi sa'adab Nabi Adam maka lo ngucap itu Adam marhaban wa ahlan marhaban ahlan wa sahlan bil arus bibni ka anak kuring ni ima itadu kecil arus nasa ibnu anak antari anjin anak king gusti cekan jang Nabi dan depaidan huwa pisamai dunya binahraini yataridani pada huwa tuli di mana ari nabi eta bisa meidunya tetap di langit dunia. Paidan maka di nalika itu naon huwa bisa ma paidan maka di nalika itu Paidan mangka dina nalika itu salama huwa ari kanjeng Nabi pisame dunya di langit tuna eta binaharoini ningali dua bolongan ya turidadi anu ngocor itu naharoini faqala ngucap itu Nabi ma ari naon hadani naharoni eta ieu dua bolongan ya Jibril he Jibril ieu bolongan naon ya aya sungai kaya bolongan kieu di langit qala ngucap itu Jibril hada ari ieu eta anilu bolongannya sungai ini wa purotu jeung sungai purot unsur mah tegasna bahan bahana itu nya jeung purot tapi di bahan cai sungai ini jeung cai sungai purot teh cenah kitu. Suma madot tuluy ngaliwat Nabi bisa sarta Jibril bisa mai di langit paidan maka dina laik tu madoh wa ari Nabi eta binaharin ningali deui wae naon eta ningali deui walungan akhir anu sajen alaihi anu eta tetep deket itu nahar qasrun ari gedong mendului tina mutiara
wa zabarjudin jeung batu zabarjud fadaraba yadahu fa idza huwa misl fa daraba zaras ngantakeun nabi yadahu kana panangan nabi kana itu kasar fa idzan maka dinalikeun daraba huwa ari itu qas fa idzan huwa miskun fa idzan maka din yadahu fa idzan maka dinalikeun daraba huwa ari itu nahar eta miskun kasturi sing hareng walungan kasturi adepar anu alus misik adepar ari adepar teh jenis tina kasturi kenengan anu pangsaena kalau ngucap nabi ma ari naon hadaya ta ya jibril naon euy kalau ngucap jibril hadal kausar ari ieu hadari eta kausar talaga kausar ala di al khoba ala karbuka khoba anu geus nyimpen laka pikeunanya sarobuka pangaran anjeun sumarojat teuli naek nabi bisa ta jibril samisaniah ka langit kadua. Pakolat ngucap sa malaikat malaikat lahu ka itu Jibril mislama kana saperti perkara kolat anu ngucap lahu ka Jibril saulah malaikat kadua penjaga langit kahiji man ari saya tahala isa ye kalau ngucap Jibril Jibril abi kalau ngucap Jibril Jibril lu kana lapat Jibril gitu tah Jibril ari kuring eta Jibril gitu takdir nama ana Jibril kalau ngucap jadi ahlus sama gara malaikat kalau ngucap malaikat waman jeung ari saya tamaka tetap sarta anjeun kalau ngucap itu Jibril Muhammad kalau ngucap itu ahlus sama atau malaikat wakal bisa jeung nyata geus diutus saya ilahi itu Muhammad kalau ngucap Jibril nah bener kalau ngucap itu malaikat marhaban bihi wa ahlan sumaroja naik nabi bisa ta Jibril sami salisah nabi kat langit katilu wa kalau ngucap malaikat lahu ka Jibril mislama kana saperti perkara kalau anu ngucap saula malaikat kahiji wasaniatu jeung sa al ula malaikat anu aya di langit kahiji wasaniatu jeung malaikat anu aya di langit kadua kitu teh sumaroja naik nabi bisa tajibil rabiati kana langit kaopat faqalu ngucap itu malaikat lahu kajibil misalnya kalapantar itu maqalatil ula wasaniah sami gitu setiap naik ka langit di luhurna harus saya saya sareng saha kitu. Suma roja tuli naik nabi bisa tajibilah samil hoi misah nabi ka langit kalima faqalu ngucap malaikat misla zali kalawan pantar itu kana pantar itu mak suma roja naik nabi bisa tajibilah samil sadisah faqalu lahu misla zalik suma roja bilah samil sabiah faqalu lahu misla zalik kulus samain aris saban saban langit pihak ya tetap naitu kulus samain anbiya berpirang-pirang nabi kudu samana nya nyebut nabi hum kaita anbiya pa awaa itu tuli apa kring min hum ti itu anbiya bisa kana nabi Idris bisa niati dina nu kadua sore ieu cek Anas jadi di masing-masing langit kan aya para nabi ku nabi disebutan ngan kuring apana Idris di langit kedua Harun di langit kaopat Wahor jeung nabi nu sajen fil khamisati di langit kalima lam ahfar nu apa kuring isma kana namina itu Ahwal hilap li euy dina langit katilu duka saha ya. Wa Ibrahim Nabi Ibrahim pisadisa dina nu kagenep Musa pisabiah dina nu katujuh fitaf dilikalmah kalawan diunggulkeun ku kalam Allah Nabi Musa mutak dina kalangi katujuh ge. Pakola ngucap sa Musa Nabi Musa Rabbi duh pangeran kuring lam azunu teu nyangka lam azunna. Rabbi lam azunu teu lam azunna nya. Lam azunna teu nyangka kuring ayeur pa kalayan bakal diluhuran bakal diluhurkeun aya ngalehkeun kuring saareun di jalma sumah Allah tuluy ngaluhuran nabi bihi ka Musa faqazalik ka dina luhureun itu sabiah bima kalawan perkara la ya'lamuna teuningan hukana zalik kana itu zalik sayyidullah kajaba Allah hataja sayngirit datang nabi sidratul muntaha ka sidratul muntaha walana jeung deukeut nabi le jabari kadat Allah anu maha maksa rabbi izzah tegasna pangeran anu ngabogaan kamulyaan fatadala sumadana fatadal hatakana fatadal teras beki deket nabi hatakana sengen bukti nabi minhuti Allah eta koba kausaini ukuran dua gondewa ukuran dua gondewa au anato lebih deket pak uha ngawahyukan salah Allah pimadina perkara awah anu ngawahyukan Allah ilaikan nabi homsina salatan kana 50 waktu salat hamsina kana 50 nana suratan surat ala umatika ka umat anjen kula yaumiyan waladatin setiap satu hari satu malam semaha batu 50 poe 50 waktu tah keur mimiti nama salat diparlukeun teh semaha batu turun we nabi teteh protes hatta balagoy sehingga dugi nabi Musa kana Musa di langit ka 7 dugi ka langit ka 7 pah tabasanahan hu ka nabi Musa nabi Musa
Pakola ngucap Musa ya Muhammad he Muhammad mada kana naon ahida janji ilai kakanya sarubuka pangeran anjeun atau marentah ilai kakanya sarubuka pangeran anjeun kala ngucap Nabi Muhammad ahina marentah ilai kakuring ahida marentah alo ilai kakuring homsina kana 50 nana salatan salatan kula yaumin wala setiap hari jeung setiap peuting kala ngucap itu Musa ina umat ka sesuna umat anjeun eta lata stati umat kadugeun umat dalika kana itu homsina farji kudu balik anjeun paljuhupi mangka kudu menta enteng Yuhopib anka robuka palihopib mangka sinang entengken anka ti anjen sarobuka pangeran anjen wa anhum jeng ti umat fata fata ngaliyak sanami nabi ila jibril ka jibril kano kaya kaya saya sunai itu nabi eta yastasyiru musyawarah menta pendapat maksudnya jibril itu nabi huka jibril pizaliko dina itu palihopib fasyari isyarah ilaihi ka nabi sa jibril jibril anam kana yan balahnya jung atau itu ta insyita lamun karabahnya jung atau rekrek Pala tuli naik di Nabi bihi serta Jibril al-Jabari kadat Allah faqala ngucap wahuwa makanuh ya Rob hopi faqala wahuwa makanahu faqala terus ngucap Nabi wahuwa berada Nabi ayat makanahu tetap di tempat Nabi ya Rob duh pangeran kering hopi mungkin ngentengin gusti anati kami faina umati sesun umat kuning etalata stati umu akadugun umati hadakan ya khomsina pawadwa tuli ngehandapkan Allah anhu di Nabi asyarat salawatin karena 10 pirang-pirang serta sok kurangan 10 jadi 40 sumaru baca balik di Nabi la Musa ka Musa pah tabasanahan Musa uka Nabi falam yazat lu itu dan Musa itu yuro dulu ngebulak balik Musa yuro dulu ngebulak balik uka Nabi sa Musa Nabi Musa ila robih ka pangeran nana itu Nabi hata syarat sehingga yang jadi sholat ila khomsi salawatin lebih ke 5 pirang-pirang sholat itu turun 10-10 balik deui kurang 10-30 balik deui kurang 20-10 kitu tah sumah tabasa teuing nepikeun ka 5 geus 5 geus beak 5 sumah tabasa geus pulang anting sesa 5 sumah tabasa nahan hu kana wisa Musa Musa indal hafi nalika 5 waktu faqala ngucap sa Musa ya Muhammad he Muhammad wallahi demi Allah cenah ya Musa eta Nabi Muhammad wallahi demi Allah laqad rawadtu bani Israil qaumi ala adna min hada rawadatu yakin nyata ngajak kuring atau ngarayu kuring bani Israil ke bani Israil kami tegasna kaum kuring ala adna kana ana leuwih handap min hada tibatan ieu 5 waktu kan pada waktu tuli lalamaheun teu kadarugaeun itu bani Israil fataruku ninggalkeun itu bani Israil hukana itu hada pamutika maka ari umat anya ta apa leuwih lemah naon ajsa dan awak na kuluban jeung hatena wa abdanan jeung tegas awakna wa basron paningalina wa asman pangdengena komo umat anjeun atuh euy umat kuring oge anu sakitu gagah kuatna euy 5 waktu dibere 5 waktu teu kadarugeun kana wae masih kana aya ninggalkeun komo umat anjeun parji balik deui jung paju hafib mangka sina ngentengkeun anka di anu sarobok pangaran anjeun wala zalikana saban-saban itu fali hopip ya tapi itu ngaliik saya nabi-nabi ila jibril kaji bril yusyirah karena supaya yusyirah karena supaya isyarah jibril alih kan nabi walayak roh jeng tepi tengewa demi kangewa dari kakan itu yusyirah karena itu ya tapi itu saya jibril itu teh Farofahu indal homisati Farofahu indal homisah Farofahu dulu ngangkat Jibril ka Kangjeng Nabi indal homisati nalika 5 waktu dina anu kalima kali nak meureun kitu tah Pakwahyu atuh Jibril teh da meureun mata bisa pulang anting ka Sidratul Muntaha geus meureun naik turun kedah aya malaikat Jibril pan malaikat hebat jadi hibarna jeung malaikat Jibril hayu atuh mun kitu teh rupa ngangkatkeun itu Jibril ka Nabi hayu pakola ngucap Nabi ya Rabbi duh pangkuring ini sarina umat ieu sarina umat kuring eta doa pangnu lalemah Gusti umat abdi teh naon ajsaduhum pirang-pirang awak itu umat kulubum hatena asmum pangdengena abu surung paningalina abdanum tegisna awakna itu umat hopi mugi ngentengkeun Gusti anati kami kirangan di gusti tekenging 5 sholat teh itu tah pakola ngadu sa'al al-jabar dat Allah anu maha jabar ya Muhammad ya Muhammad kola ngucap Muhammad labaik wa sa'alaik kola labaik sa'alaik teh logat na'i can para rubuh
dumadakan, ayah nu ngalogatan dumadakan Gusti. Jadi labai kuasa deik teh sebuah ibarat atau istilah ketika digeroan gitu. Jaya kulan, ngaran teh kulan meureunna. Labai sadaek teh. Sok ari kulan bahasa Arabna naon? Kola innahu la yubadila yubadalul qawla ladaya. Kola aduh alu inna sesuna kalakuan eta la yubadalu ma bisa diganti kana al qawlu ucapan ladaya. Mungguh kuring ketetapan kuring ma bisa diganti. Da kuring geus netepkeun na lima kama farotuhu alaika fi ummi kitab kama fardhu saperti yang geus mardukeun kuring hu. Karena itu kawal alaika kanya fi ummi kitab dina umul kitab dina Quran. Gitu kitu lima salateh kala ngucap qul hasanat bi asyri amsal fa kala ngucap Allah pakul hasanah itu maka di saban-saban hiji keadaan atau bi asyir amsalah kawan 10 pirang-pirang pantarna itu hasanah. Bahaya homsuna fi umil kitab. Bahaya homsuna alika. Bahaya maka itu sholat eta homsuna 50 fi umil kitab dina umul kitab. Umul kitab ni mukutab di bisa Al-Quran bisa Loh Mahfud. Bahaya jangan di sholat homsuna 5 alika kajian tetaplah 5 kera anjir masalah tapi ganjaran bakal angar 50. Paroja balikmu Nabi Muhammad ila Musa kana Musa fa kala ngucap itu Musa kaya patah kumaha migawe anjir kumaha kala ngucap itu Nabi hopa pangentengkeun Allah anati kami atau maparin Allah naka kami bikuli hasanah karena setiap hiji kahadean asyir amsal karena 10 pantarna itu hasanah. Kala ngucap sa Musa Musa qad nyata wallahi demi Allah rawatu kekeh Nabi Musa ngolok ka kanjeng Nabi. Rawat tu ngarayu kuring kuring ogen gitu ka umat kuring dirayu tapi kerka diolo ameh daraik solat 5 waktu Bani Isra'i ala anak karena anak luih handap mendalika tibatan itu 5 patarokun ninggal kerkena hawa Bani Isra'i karena itu dalik irju kudu balik dianya iru rabi kakak pangeran anjir palyu hobi maka sinang entengkan angkat dianyin airun di palyu hobi maka sinang entengkan itu rob angkat dianyin airun di ini ulah lima lah. Mau bener? Cek Musa. Kalau ngadu sama Maya Musa ya Musa Nabi Musa punten Nabi Musa ya Musa kod nyata walhid mana istah ngis isin kuing sepulang anting artinya istah yaitu era kuring mirobi ti pangeran kuring mati nasab perkara ihtalab tuan nyelayan kuring nyelik itu robi amah jen era ngis pulang anting kala ngucap pahbit bismillahi pahbit bismillahi kala wasdai kota wahwa di masjid haram kala pahbit bismillah kala ngucap Musa pahbit atau turun tuh juga tuh turun hari ngasih mah hari ngasih alamah pahbit maka kala ngucap Musa pahbit maka kudu turun anjen bismillahi kalau nyebat jaringan Allah. Kala ngucap Anas wasai kala jenggu gah Nabi wahu bari Nabi di Masjid Haram ayat tetap ayat di Masjid Haram tak gitu teh dong salat 5 waktu teh.